Naon belang wae atuh geuleuh. Lain dipikir-pikir mana teh ganteng geuningan ieu teh. Alhamdulillahirabbil alamin karek aya nu muji poe ayeuna euy. Ngan hanjaka urang horea mikir. Goblok teh. Cik atuh wayah kieu teh main HP we ti magrib. Batur ngariung di dieu ngadorenyom. Beureunan heula. Beh, zaman kiwari mah ngeunah meuli comroge bisa online. Gitu. Kumaha sih? Cik Kamel apal teh di Garut aya naon? Oh aya di Garut mah. Baheula mah lain TikTok ngaranna teh. Anu paranti ku ieu naon geuningan ngaranna teh? Naon? Naon dikitukeun teh tah, terus dikitukeun poho deui mang naon ngaranna teh mah? Eta mah gatrik nu kitu mah, matak budak baheula moal apa? Iya. Paling nyaman zaman bapak-bapak urang-urang mah nya. Tak ayeuna mah bisa ngan selfie we hungkul. Motoan dahareun masak teu bisa. Budak ayeuna mah Instagram boga, Twitter boga, tatangga maot teu nyaho kumaha atuh jang. Bener. Sok, coba pikiran. Tinggal di WA tuh mah ngen kitu mah gampang kan teknologi naon ge teknologi gunakeun ieu ye kudu aya kuota. Leuwih ngeunah mah ulah main online longokan tatangga pira aku mawa tina online. Moal mungkin atuh segala rupa di onlinekeun.